Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah saya bisa mengikuti acara haul Kyai Haji Ali Imron, sesepuh Pondok Pesantren Al Istiqomah Maruyung Pacet, Kabupaten Bandung. Mudah-mudahan kita dilimpahi keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih. Selamat sukses. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahil qadiril alim, al-fatiril hakim, al-jawadil karim, ar-rabbir rahim, muzilil zikril hakim, wal quranil azimi alal makuthi bidinil qawim, wassiratil mustaqim, wassalatu wassalamu ala khatami risalah wal hadi minad dolalah wa ala musharofi rusuli bi asrofil kutubi wal kitabi Muhammadin nabiyil ummiyil arabiyil amin wa ala alihi udatil muhtadin wa ashabihil akhyaril muntakhabin wa sallim tasliman katsira ma ba'd. Faya ayyuhal hadirun, ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Tsumma qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi samiil alim minasy syaithanir rajim, qul hadhihi sabili ad'u ilallah ala basyiratin ana wa manit taba'ani al-ayah. Sadaqallahul azim wa balagha rasulun nabiyuhul karim, wa nahnu ala dhalika minasyahidina wa sakirin, walhamdulillahi rabbil. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Hadirin wal hadirat langkung dipayun, urang sanakeun heula hadiah Fatihah khusus anu dihaulan ku urang sadaya diayana wengi. Allahumma yarham bersana Kiai Haji Ali Imron, diberkati umil Quran Al-Fatihah.
kersana umi kali sadaya duriyah almarhum anu kusim kuring dipihurmat, mudah-mudahan salalamina ayadina inayah Allah subhanahu wa ta'ala kanggo teras ngabimbing ngabina urang sadaya. Al-Mukarramin wal-Mutaromin, para alim ulama, para kiai, para ajengan, para mubalik, mubalighah, qori-qoriah, asatid, para hujjah, sadayana anu mulia, wabil khusus kinal kiram wal-Mutarom, sesepuh pondok pesantren Istiqomah, sarang sadaya stakeholderna, marantena mudah-mudahan salalamina dipaparin istiqomah ku Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Aparat pemerintah setempat, ketahui tadi ayati kepolisian sareng TNI sarengan ku perwakilan di kecamatan sareng desa Tegak Kantun, sepuh-sepuh Simkuring anu di Majelis Wakil Cabang Nahdlatul Ulama, baik Suriah Santan Fijiah, sadayana Banom Lembaga Sareng Lajnah, keluarga besar Istiqomah, Iwit, pesantren, yayasan, sadayana baik, mudah-mudahan ku Allah subhanahu wa ta'ala senantiasa dipaparin pertulungan kanggo teras-teras memperjuangkan ahlus sunnah wal jamaah, teras memperjuangkan agama Islam. Ya amin. Para santriawan santriawati, hadirin kaum muslimin wal hadirat kaum muslimat, ikhwan, akhwat, sepuh, anom, istri, pambeget, rahimakumullah. Mang Asep, Mang Asep teh Simkuring, insya Allah moal panjangkeun bubuka bade ngirit wanci ngahemat saat bade langsung terjun menuju kana materi ngaji bae. Yos, Ibu. Abdi sok nitenan jalmi, sakapun sok janten pertarosan. Ari jalmi nu matak jadi mulia teh naonana? Da lamun ditinggali tina badagna awak eleh ku gajah. Ditinggali dina kencengna lupat eleh ku kuda. Ditinggali tina awasna panon eleh ku uci. Kurang mah poek saeutik teu katingali, ucing mah poek teh mahan bikin awas. Jadi naonana ari jalmi matak jadi hebat? Dulur-dulur sadaya, lamun secara garis badagna manusia teh terdiri tina dua unsur. Leres. Aya unsur luar, aya unsur dalam. Luarna disebut fisik, jerona disebut psikis. Punten ini bisa dengerti. Luarna disebut dohir, jerona disebut batin. Luarna disebut raga, jerona disebut nyawa. Luarna disebut jismani, jerona disebut ruhani. Luarna disebut dohir, jerona disebut batin. Luarna disebut kurungan, jerona disebut kuringna. Aya maksud dagir. Lamun dititenan ternyata numatak jalmi aya hargaan teh karena jalmi teh aya nyawaan. So, aya lalaki gandang, tapi lamun eueuh nyawaan
Nah, Asep gak ada rencana ganteng ibu namina Jamal besok di Mirdad tele. Bang istrinya tegelis Lydia besok besok kando deh. Jaman sim kuring ke ngora, eta Jamal Mirdad ibu ganteng luar biasa. Dan jika nalamun kadir ayeuna keur ganteng model gitu harita, wah. Mun ngaji dia di mana bubar siapa? Tapi Jamal Mirdad ganteng, gandang, lamun aya nyawa. Coba lamun Jamal Mirdad na geus eueuh nyawaan dibawa ka dieu. Mati nyanak dua mobil, sa mobil nyanak Jamal Mirdad nu geus eueuh nyawaan, sa mobil deui nyanak Jamal Roti. Kira-kira ibu rek milih nu mana teh? Itu disiarkeun ya euy bisa ngamuk. Aya istri gelis kawanti-wanti endah kabina-bina urang sedawanya lebih suci deh ditilik ti gigir lengik diteang ti tukang lenjang ditetep ti harup siup taarna lancak mentangan kumaha nyai tak lancak mentangan halisna ngajeler paek irungna kuung-kuungan pipina ngadaun seluh gadona noksa potong angkeng ngalenting babanting imit na tempok biola urang sunda lang geus muji biakti karek ngahina ge kitu sarua biakti karek penek pendek rek bewek tolong ngeuhun teu kadur kadur hideung hirup teteh ibu neng tong lege pedah gelis kawanti-wanti endah kabina-bina da aya sote hargaan nalika teteh aya nyawaan dalamun teteh nu gelis geus eueuh nyawaan bujeng-bujeng batur salakina ge mung hees bareng jadi jelas jalmi mah aya sote hargaan mu jadi harga ente si orang nyawa nah leres deh cuma lisak itu abdi titip ya pun dan dulu kamu ayo nangis zaman modern model kia masya Allah jelmatnya katungkul kenteri miara awak siapa wena teh hari nyawa tak pernah dipakai. Ibu-ibu di tenjung kuring gawe nate semam we. Tanya ke kuring kenaon ibu mulai rasa bersantai senam palai langsing mana sih? Ayo ada senam ngaliwat serta kerpapo. Tengk langsing model kumah. Leheng kene ibu diurang banyak. Di kota-kota mah punten jelema teh geus edan sapa poe teh mikiran irung weh padahal di Indonesia mah euy irung teh sakieu standar jadi laleutik irung urang Indonesia mah tong era disebut pegek da akur kabeh koyo dioperasi hayang mancung mahal ibu 250 juta sekali operasi layang mancung kebaturan sengkuring balik diri itu mancung teling balik deh itu di operasi deh ternyata saya imam berenang dia bisa dia irung mancung gitu ibu ngetek kok yang mana jadi pun tanya sapa poe seseurna urang teh miara awak weh hari nyawa jeung jerawan manusia tara pernah diperhatikeun kalunya tinggal ieu sok lapar tuangeun geus ka itu sampeu dijieun getuk kelindri dijieun comro dijieun
Misro punya karena kita lihat ada apa. Lamun gering punten batuk seketiku nyangan ubar. Terus pakaian, yee, masya Allah kesubar. Ibu-ibu pengajian di Tansim Guring lamun ngaji teh ya benar. Ti mimiti kerudung kita celana jero hayang akur warna teh. Malahan hayang urutan artis beli celana jero nu hargana 4 juta setengah. Teh urang maruyung tong kabawakeun model kitu. Calana jero 4 juta setengah hayu si calana rek sagraha kan. Untungna teh nya urang dieu mah balageun beli calana jero mah 10.000 ge cukup. Jadi gitik ratana sadidinten urang terjebak dina ngurus awak. Teu pernah sibuk ngurus jeroan manusia. Padahal harga jelma teh nyawana, harga jelma teh ruh. Bujang-bujang pada simkuring, bapak ibu boleh simkuring ya, bener ya. Namun bicara tentang ruh, ibu bener di perguruan tinggi Islam sendiri, namun bicara ruh, di jebian bener. Tumunang asyik ngomongkan ruh. Tinggalin Al-Quran surat Al-Isra ayat 85. Yas'aluna ka'anil ruh. Bakal nanya jama-jama ka anjeun Muhammad tentang ruh. Kul bejakeun ka anjeun Muhammad, ar-ruhu min amri rabbi. Ari ruh mah urusan pangeran kaula. Wa ma utitu min ilmi illa qalila. Manusia teu disampurnakeun ilmunya hanya sedikit saja. Tah, jadi cenah ibu tong mikiran tentang ruh. Tentu nanti jadi orang terjebak pikiran anu luar nawe. Padahal sararehanya benten ibadah hayang kapangi kareueutna ibadah eta teh nu diolahna jeroanana lain luarna. Sok tingali ibu lamun salat teh contoh salat geus kapangi nikmatna salat moal kudu dionang kudu ada. Meme aya nu adan geus ditungguan rek adan. Geus karasa nikmatna salat. Model nu museuh urang ge terang nu museuh. Tinggal nu museuh. Kukubul 30 meter. Kajenteng 30 meter di kolong. Jeung anehna teh euy sabar ari nu museuh nya. Setengah jam lauk eueuh nu nyangut hiji-hiji acan tanam. Irung kapoe geus hideung jeung korong-korongna. Cing mah asep rek nanya, ari nu ngusip kira-kira hayang naon? Hayang lauk mah teu kudu moal irung jeung korong tika hideung kitu. Mawa duit 30.000 ka pasar. Laukna bisa milih. Teu kudu. Nah hayang naon atuh masak ari nu ngusep? Nu ngusep mah cing keuring lain hayang lauk teh euy, duriatan ku kurugeut. Sia tingali ku kumul di luhur handapna aya useup direngkolan ku eupan satengah jam ditungguan kajenteng jauh di kolongna. Lauk ngaliwat ngang seupan sengit di gelom eta eupan. Kan munyeun teh ketika ku kumul neg-neg panontakan hate. Nalika kukul ngaku, hei paksa, jangan kuih, ule. Isuknya kajentai nyeri, cangkeng hujan dodal gelap, set, ngusep dari, hayu, ingin dari, wek, nah, duriatan kukul juga. Coba lamun urang sholat, geus kapangih kurunyudna sholat. Mual kudu dionang, kudu adan.
pasti bakal nungguan nurek ada. Nah, duriakan dukun. Hayalam sholat. Dan subuh rumah orang berai muka turut mukenta. Nah, amni malas kitunya eh. Nah, eta teh can kapangi nikmat salat. Can pangi kudu nyuda salat. Sabab lamun jalmi geus kapangi nikmat salat, geusna geus kapangi kudu nyuda salat, insyaallah teu kudu dionang kudu adan, meme aya nu adan geus cicing. Nah, kenaon nungguan nurek adan. Kenapa? Duriatan kukurunya. Pami urang ibadah palai kitu, ia tenu kedah kurang diolah lain awak ibu, tapi ruh. Launan yenya ngajina. Dulur-dulur sadaya, urang mengenal perjalanan ruh manusia. Yuk, yuk, yuk. Mana seti pun dulu. Gitu. Sahabat-sahabat asatid istiqomah nuju umroh. Simkuring biwara ngawas mesian dinten ahad. Jam salapan biasa. Sate acar ngisian pengajian dinten ahad. Kesepuhan almarhum ngahaja Simkuring supados menghadap anjeun. Lomi maparingkeun tausiah ka Simkuring. Di antawisna anu dipaparingkeun ka Simkuring, Asep mah kedah tiasa dua bahasa. Ayo manawi teh bahasa Arab, bahasa Inggris. Jumbulnya bahasa Arab lah, Mas Andre, bahasa Inggris kuliah habis. Ayo naam naam jeung lalawai bisa. Atawa yes yes jeung no no nyaho. Cingoreng dulur punten dua bahasa teh hiji kedah memahami bahasa agama, tegasna bahasa para ulama. Nuka dua, Asep mah kedah memahami bahasa negara, tegasna bahasa penguasa. Nah, amanat anjeunna kasimkuring kitu. Bali sareng putra-putrina simkuring sareng diskusi, selalu dipasikeun eta teh kasimkuring. Nah, lumawi simkuring dina mana teh? Senantiasa palai diajar istiqomah. Lamun menyampaikan sesuatu teh sanes tersep urusan luar, tapi rek ngutamakeun urusan jero kitu maksudna. Sabab luar teh kumaha jero? Leres teu? Kecantikan yang baik itu kecantikan inner beauty lho. Kecantikan dalam. Heh, urang tinggalan dulu sadaya. Lamun bicara jasad manusia, walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Satemena kami nyieun jasad manusia min sulalatin min tin, tina saripati taneuh. Nah, jadi awak urang dijieun ku Allah tina saripati taneuh. Bata gabis sagapeun sok. Eureuy digana lamun aya kene nu resep pasea eta teh tanahna teh tina tanah sengketa digana teh. Summa ja'alna hunutfatan fi qarari makin. Terus kami ngajadikeun tina saripati taneuh jadi nupah. Ari nupah teh naon? Hati caritana kieu-kieu. Di pamegat aya pi manusiaeun ngaranna spermatozoid. Di ibu ayapi manusiaen nami na ovum, nggak sih? Kembali kita bicarakan apa? Spermatozoid sekali keluar ya jumlahnya ribuan.
sokan keluar teh. Tak cinta mun katinggali pas sasa tak bener. Ya dulu dong, ya dulu. Opung sendirian saja menunggu spermatozoid yang akan datang. Di sensor kesempurinya, nalika spermatozoid bertemu dengan opum terantel, nah ini sumajana hunut patang pikorori makin, terus kami ngajari ke nutpah. Nutpah itu perpaduan spermatozoid dan opum. Nah tak kini kalau orang lamun nyarekan budak nyebutnya cipejuk. Gaya ke cipejuk yang simpulnya sarwa ngantin ada sekolah atau segala. Pikorori makin disimpan di rahim ibu anu kuat. Summa holakna nutfah alaqah. Terus kami nyiptakeun nutfah jadi alaqah. Paholakna alaqah tamudghah. Dina alaqah kami nyipta jadi mudghah. Paholakna mudghah ta idghamah dina mudghah jadi idghamah. Pakasauna idghamah lama dibungkus idghamah lahma. Summa ansanahu khalqan akhar. Terus kami miharap jadi makhluk anu unik ngaranna khalqan akhar. Jadi jelema jasadna dicipta ku Allah teh 7 tahap ieu. Min sulalatin min tin saripati tane nutfah alaqah mudghah idoma lahma kholqon akhar. Kali dia saripati tane nutfah alaqah mudghah idoma lahma kholqon akhar. Bareng. Borok calang ngap sudah ini dua. Nuju yuswa 120 dinten alias 4 bulan numutkeun hadis riwayat Muslim. Nemeru dikirimkan ke Allah karena jasad. Wa nafakhtu fihi min ruhi. Kan lamun ieu santri nu ngajina atawa santri unggul ngajina, punten Ibu dibahasna teh. Wa nafakhtu fihi min ruhi. Kaula dawuh Allah. Niupkeun pihi dina jero ieu jasad, ikana jero ieu jasad. Ruh tina ruh kaula kitu Ibu. Wa nafakhtu fihi min ruhi. Coba. Wa nafakhtu fihi min ruhi. Tah. Jadi ditiupkeun ku Allah tina ruh. Nah, ya lamun balikna ka Gusti Allah, berarti ditiupkeun ku teh tina ruh Allah. Iya kena rada hati-hati ya harta sananda ini. Jadi jasad manusia anu asana tina saripat kita nutfah alaqah mudghah idoma lama kholqon akhar, terus ditiupkeun ruh tina ruhna. Kumaha ieu lalakonna? Simkuring ge hemlong Ibu bener. Pertama-tama maca ayat eta sok emang. Sabab berarti ruh urang teh tina ruh Allah atuh mun kitu. Ya. Kumaha? Tah. Untung kasepuhan teh dulur. Nuduhkeun kitab-kitab tentang ruh di antawisna. Aya kitab Sirrul Asrar wa Madharul Anwar fi ma yahtaju ilahil abrar. Musannifna Sayyid Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jalani kada salahu sirahu nurani. Nah, Ibu. Ku eta kitab jadi teu panasaran abdi. Bahwa mah aneh. Ruh manusia tina ruh Allah. Kitu pamang teh. Mun puligir mah ngahartian eta aya. Wa nafakhtu fihi min ruhi. Coba. Sing goreng ieu prosesna Ibu diterangkeun ka para ulama ahli ruh. Gaya udah awaskan kesimpulan di antara.